begitu perang tes ayah seseorang anu ku Sidina Ali di guling saya guling didiukan ku Sidina Ali dadana sodri kok ada ila sodri diukan dipencitkan ku Sidina Ali siap pedang geus dikieu set pas dikitukeun diciduhan Sidina Ali tuh Sidina Ali hudam deh langsung minggir Sayyidina Ali. Nyana dia kaget. Musuh kufar teh kafir teh kaget. Nu lain dia kaget kok teh jadi sih dibunuh. Masya Allah kan. Sayyidina Ali diuk di sisi bari nyamperkeun eta musuh. Nanya, "Ya Ali, anjeun ka kaula hareunges jasa, kula ditakol, kemudian kula ngaguling, kemudian kula ngedeng anjeun diuk di dada kula geus eueuh harapan kana hirup lantaran anjeun teh singa dalam peperangan teh tapi kunaon teu jadi cek Sidina Ali lantaran kula beusi teu ikhlas ngabunuh anjeun lamun teu ikhlas kula dicarekan ku Gusti Allah perang lain sakadar ngabunuh tetapi untuk menaklukkan manusia supaya maca dua kalimat syahadat tur ikhlas Allah maha uninga kana keikhlasanan beusi teu ikhlas kukula ditinggalkeun nah maka jeung beusi teu ikhlas lantaran anjeun nyiduhan kula geus lamun kula ngabunuh beusi kula kapanasan ku sebab ciduh lain ku sebab li'ilai kalimatillah Masya Allah langsung ngadeprak eta musuh nyekelan kana dengkul Sidina Ali langsung maca dua kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah tuh ari jihad sabilillah mah kos kitu jalain kita ngarusak awak jalain kita ngabunuh lain kita supaya maca dua kalimat syahadat la ilaha illallah muhammadur musuh maca dua kalimat syahadat didengekeun sahabat-sahabat musyrik. Urang lamun tegelut, haju urang diciduan, goblok sia. Tawa setungguan sia kowe. Oh, tungguna beralih nu tadina urusan itu urusan ciduhan kuari mah. Tuh, masyaallah. Urang mah kos kitu. Urang nanya awewe, aja cicing bae. Biasa-biasa bae. Awas ya kowe suka datangan sia kowe. Mawa urang ka ditu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Di lama mah teu kaluar tapi orang mau jeruk kan ka ditu isukna liwat deui tanya deui ku urang cicing bae cicing bae teh bawakeun deui kan ku urang ka ditu roti dan lain sebagainya menang saminggu ditanya deui ku urang nya cicing bae nyanyi duan tengik cek teh Masya Allah cek cenah mah urang kiai meureun di Cisoka goblok meureun datangnya ada Cisoka tak itu orang kapanasan ku ciduh pada tengarana kos gitu tak ayo sia beli kowe sia ari hikmat can mawa samping awas beli sabaraha duit nah eta kos gitu teu mampuan orang Cisoka ka Cirebon beak kiai diubak-ubak ku jana tak itu orang kan kapanasan tak kos gitu tak perang lamun urang perang kemudian ngabunuh itu karena Allah orang kan kena sanksi ke di akhirat kudu lillahi ta'ala ya hese orang ngagunakeun lillahi ta'ala teh hese fokus orang ceramah ieu ceramah hese jasa cek ulah bae ta lillahi ta'ala ngaji ge gaji kos kieu ye rada hese ngan rada babarikeun aya ngaji mah tapi lamun ceramah mah hese jasa geus dideule-deule bae anu ngondangna kira-kira gede taleutik geus gitu bae kan ngitung-ngitung eta pan neraka eta kos itu sebenarnya ya Allah ya Rabb nu mantak ngaji hajuh teu mararinat jelema kunaon teu nyambung antara nu ngaji jeung nu macakeunana nu ngaji hayang wauh ka Allah aya nu macakeunana mah hayang dunia teu nyambung kan teu nyambung eta ngaranna ketika ceramah ieu masyarakatna coba hayang nyaho coba kos kumaha sih Gusti Allah teh diberi lisan Allah ayat hadis dan lain sebagainya cuman di jero nama di jerona duit
teu nyambung antara nu deuk ngadengekeun jeung nu didengekeun. Sakali, 2 kali, 3 kali, tadi itu udah selesai. Ngaji teh kos kitu ngaji. Jelema daratan ka kiai tek hayang nyaho ka Allah. Orang kiai nama hayang disumbang. Lain sia. Eta teh cara rampung. Nu mantak jelema masyarakat teu daekeun ge ngaji ka kiai Golkar. Kulantaran naon di jero hatena nu nek dikaluarkeun teh pohon beringin melulu. Eta teh nyambung. Lain teu pinter, gagah pinter, jago. Nu mantak teu darekeun ngaji ka kiai Mui. Emang kumaha gitu? Di benak hatina lain dek memperkenalkan Allah, tapi dek memawa negara jeung dunia. Atuh teu nyambung. Sehebat-hebat kiai Mui, jago jamul Jawa mena, teu daekeun ngaji. Naon sababna? Lain teu pinter, gagah jamul Jawa mena ditalar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lawil tahama harap campuh opoh perang patatarasu maka gawe tameng ya kufar binisain kalawan pirang-pirang wadon wasibyanin lan pirang-pirang bocah cilik jazarum yuhum maka wenang apa ngabalang ing nisa sibyan wa indafa'u bihi manan pusihim walam tanu daruratun ila rabbihim fal azharu tarku lamun nolak ya kufar kalawan nisa sibyan saking pirang-pirang awak ke kufar walam tadu daruratun lan hale orana ngajak opoh darurat maring ambalang ing nisa sibyan fal azharu tarkuhum maka utawi kaul azhar ikun ninggalaken ing nisa lan sibyan wa in tatarasu bimuslimina lanamun gawe tameng ya kupar kalawan wong kang muslim kabeh Bailam tadu daruratun ila ramihim taraknahu maka lamun orang aja kapadururat maring ambalang ing muslimin maka ninggal ingsun sadayahum ing muslimin wa ilam tadu jazarum kau nang apa ngabalanging muslimin fil asahin dalam mungguh kaul as wa yahrumul insirafan yasapilan haram apa megol saking barisan perang idza lam yazdad tatkala ora wadadul kufar apa bilangan pirang-pirang kafir ada mislaina ingat seumpama roro ingsun sadaya ila mutaharifan likitalin au mutahayizan ila fiatin angin mari memegos maring perang atau nari memenggon maring golongan yastanjiru bihaka ngepil salamet yang mutahayiz biha kalawan fiat wa yajuzu ila biatin baidatin bila sahilan wenang ya tahayyuz maring golongan kang adoh bila sahiing dalam munggu
as-sah fil as-sahih ing dalam mungguh kaul as-sah. Ketika orang perang campuh luar biasa. Naon bae kan dijadikeun perisai, dijadikeun tameng. Ulah-ulah perang jeung kafir atuh cacak-cacak kurang ribut jeung pamajikan we. Ribut gede, pamajikan mau golok. Beuh pohara. Pernah adu besi belajar besi pamajikan. Urang kan nyalametkeun diri urang sarua bae mah nyeleh ku awewe. Lalaki makan gitu tah. Naon nu kurang dijadikan perisai, dijadikan tameng. Kebeneran aya anak sasapian cekal kan ku urang. Ayo siata dikahareukeun, bunuh ta anak siata. Kan ku urang dijadikan perisai, tameng. Moal daekeun awewe mau ngabunuh anak kajeun salaki modal. Moal daekeun. Tapi eta mah di luar negeri kos gitu. Kurang ngamun ngadenge-dongeng di Amerika ribut pamajikan jeung salaki dibunuh di Inggris, di negara-negara kafir, Jerman, Belanda, Prancis. Loba lalaki nu dibunuh ku pamajikan. Di urang leuwih sadis deui. Dicacak di urang. Cek urang Amerika di aing ge ngan teu dicacak ngan ditembak doang. Di Indonesia mah masyaallah dicacak. Aduh diasupkeun ka karung. Pohara di Indonesia mah sadis. Kajen jang contoh ke Amerika habak. Nah sia salaki bae dibunuh kumaha sia gitu. Hayo. Tingkat pembunuhan tertinggi tetap Amerika sadunia. Tingkat tertinggi pembunuhan dari berbagai kasus Amerika. Kedua Inggris, katilu Prancis, nomor kaopat adalah Australia, nomor kalima negara tercinta. Masya Allah. Karena dibebaskan senjata di Amerika, di Inggris seperti etalah. Di urang mah alhamdulillah senjata tebebas ge cak urang. Cak urang tebebas ge. Emang urang teu bisa meuli senjata. Emang nu ngaji kuari aya eueuh nu mau pistol ambal aya. Ieu nu ngaji. Pan emang kieu nyaho tah ku aing titit. Aya alat di dia kajahoan uang pistol. Masya Allah siga teu bebas di negara urang padahal bebas asal jadi bos etik beli pistol jadi geng manggeus puguh ambalaya di orang senjata unggal negara ge seperti eta nu sabenerna nu leuwih bahaya deui waris Saudi Arabia. Semua mulai kuari nek bebeneran ala Amerika nah, seperti etalah perubahan. Lain ningkatkeun agama, lain ningkatkeun kebersamaan Islam, tapi ternyata kuari berpaling lebih bangga dengan Arab dibanding dengan Islam. Bangga lamun dibahasakeun wong Arab. Tapi teu bangga lamun dibangsakeun muslim. Ieu geus hancur-hancuran Islam di Indonesia di dunia. Eta kan ala demokrasi seperti urang bangga dengan bangsa Indonesia, bangga dengan bangsa warga Indonesia, teu bangga urang dengan berkarakter beragama Islam. Tah ieu bangsa Indonesia akibat demokrasi teh kos kieu tah. Jelema teh urang lebih bangga bangsa Indonesia kepanggih di mana bae bangsa ulah mempertonjolkan agama. Berarti kan orang ipis sebenarnya mah. Tah wajar di Indonesia mah emang turunan encek ieu tadi ge di urang mah. Tapi
mulai tebangga dengan Islam, tebangga dengan iman, tebangga dengan muslim, tebangga dengan mukmin, tapi bangga dengan Arabna, negara kaya, negara maju dan lain sebagainya. Eta teh kemunduran Islam akibat bergaul jeung negara-negara kafir. Akhirnya seperti eta. Tah, urang ge kuari kan tebangga orang mukmin, tebangga orang muslim. Lantaran lamun bangga mukmin, bangga muslimah, kamamana ge kopiah dipake bae. Jubah dipake bae, sorban dipake bae. Bila perlu nya sorban, nya jubah, nya udang-udang. Wow, nya ka dieu irtida. Nya samping nu edan. Urang teu bangga. Daun ditonjolkeun ku urang di mata dunia tentang agama. Bangsa jeung negara, etalah kahayang kafir, etalah kahayang Amerika. Ku Amerika dipecah-pecah, ku Yahudi disisit-sisit supaya ulah bersatu. Islam teh berhasilnya sejak tidak ada persatuan agama dengan kata keren khalifah, hancur Islam. Waris mulai, mana di urang ya sadek muncul dihancur ke di zaman Pak Harto baru sadek hiji hancur ke dengan berbagai organisasi-organisasi. Jadi tengah hiji Islam. Nah, kajian geus kos kitu mah eueuh kebanggaan urang sebagai bangsa Indonesia beragama Islam sehingga tidak ditonjolkan keislamanana ketika orang babarengan jeung kafir seliru isi mana Islam mana kafir. Mana muslim? Mana coba ayo? Bahkan nu paling ngeri sekali kiai cium tangan ke haritanu goblok. Tolol. Ulah tulak cilik ka dieu sia biasa bae sih. Da kumaha lain ditonjolkeun karakter Islam supaya gagah katingalina. Ya Allah, endahan katipu ku 1 juta 2 juta 10-20 juta bangunkeun majelis taklim ku haritanu beulikeun Alphard atau Lexus menang saminggu modar si hakan ku sia kerekeb sia tanah neraka jahanam. Masya Allah kari ini kuari aya kuari pecinta haritanu di dieu balik sia. Emang aing teu nyaho jasa aing balik si awas terbalik si awas galedeg dah. Iplak baliknya nah itu kan nyahoan buka behan. Aing mah harenges jasa bener greget ya. Hayang duit datang atuh ka aing. Ya Allah ya Rabbi kita ka Gunung Kawi sakuai. Bolon tak budak, kayak kain mendek kayak di tukang haritanu, awas ya kayak bawakan pancup sih aku aing. Emang aing teu jaho gitu. Cuman sih kemarah, atau aing makan mana mau marah mah. Lain gitu. Kesadaran beragama datang ke mana? Ulah terlalu membanggakan kafir di hati urang, sebab bakal tertera engke di jero hate. Namun orang dicabut iman nauzubillah min dzalik. Ngaran bae ditokohkeun ke di akhirat di dadahan. Dek ka mana, Pak? Naon? Ka mana eta ka ditu dirante? Usik kitu doang kan. Siapa-siapa cenah ka surga ieu ka neraka. Ye. Coba eta ngeri kaos kitu. Jaga agama masing-masing, jaga iman. Nu karunyaeun ka awak urang kecuali urang sorangan. Nu dedeheun jeung nyahaheun ka awak urang kecuali urang sorangan. Ulah katipu ku dunia, ulah katipu ku makhluk. Pundak-pendak di hareupeun urang, gorenganan karakter soang, ke macok sia. Jaga agama urang sing ada batur ngajaga agama. Nyalamatkan agama datang ke gunung para aulia Allah para solih datang ke leuweung besi rusak agama besi cacat agama teh hayang utuh seutuh-utuhna
nyalametkeun diri ngajauhan dunia jeung makhluk. Urang yin jaringan jeung kufar. Si hade moal kebal di urang bakal pararaeh ngalekah ka alam akhirat. Lamun urang haju kuari acak-acakan iman naudzubillah min dzalik wa min dzalik. Bayilah leuwih bangga bangsa Arab, leuwih bangga bangsa Indonesia dibanding dengan agamana masing-masing, sehingga teu bangga lamun dibahasakeun muslim, dibahasakeun mukmin. Masya Allah. Teu wani nonjolkeun Al-Qur'anul Karim, teu wani nonjolkeun syariat, teu wani di negara urang nonjolkeun hak, padahal mayoritas. Akibat daun urang kuari geus kabaraha persen dileungitkeun Islamna melalui demokrasi, pluralisme, dan sekularisme. Atuh mangga bae eta mah urusannya ngan urang tetep bangsa nu beragama Islam kudu wani nonjolkeun karakter Islam, agama Islam. Itulah. Nah, terjadilah peperangan. Akibat kafir nyerang ke negara muslim, kemudian terjadilah peperangan. Urang kuari perang perpolitikan, perang politik, perang ekonomi eleh urang kuari. Urang keur perang dahsyat luar biasa. Eleh urang ku Yahudi. Aya sabar subur, aya iti Indomaret, Alfamart. Ieu adalah Donald Trump anu nyin pasar di unggal negara. Teu karasa ku urang. Sewakeun untung urang sekian persen untuk gereja, sekian persen untuk urang lamun kadinya nyaho Inggris nu sabenerna. Iyalah Donald Trump di urang teh. Wabeh dikuasai perekonomian ku Yahudi. Urang perang jeung Amerika. Urang nu ngabiayaan nyana. Urang perang jeung Amerika ka urang. Wah dar. Urang nu ngabiayaan nyana melalui Indomaret, melalui Alfamart, dan melalui perusahaan-perusahaan anu lain. Tinggal urang teh tembakan ku nyana. Meuli senjata urang nu meulina. Urang geus paeh nyana dan lain sebagainya. Leuwih dahsyat deui RRC. Lamun ku urang dibacakeun ku hari. Ujian hayang ngasagolok ya. Hayang ngasagolok mun dibacakeun ku ari karakter-karakter luar negeri anu kuari ekeun majeuna nincakan bangsa Indonesia. Mantap, coba semangat juangna tinggikeun. Coba kaluarkeun. Geus pokona asal aya Cina. Tungtungna mah sia kitu bae ke deui. Keheula lain kitu atuh. Kudu jelas alur da heula. Politik kuari keur teu jelas di Indonesia. Kemudian ekonomi atuh urang kuari geus eleh jasa. Eueuh we pake syariat kuari teh geus kabeh boro-boro syariat. Cacak kontan bae geus hese. Kudu make kredit bae. Geus eta kaala lantaran kredit berarti diharamkan Yahudi. Langsung nyen aturan kredit. Masya Allah hese orang kuari ndek cash teh hese heran malah lamun orang meuli sepatu cash heran kudu kredit ka gincu pamajikan dia tah eta kredit eta kawadak-pedak kredit kabeh. Masya Allah eleh urang iraha urang dek nonjolkeun syariat Islam. Taklib kurang dijieun di negara Riyadh, dijieun di negara supaya muamalah teh bener-bener cara baheula tarima meuli, tarima ngajual, ijab qabulna dan lain sebagainya. Deuleuh heula barang mun urang meuli tanah tincak heula tanahna. Deuleuh kuariban online. Geus urang bisa belanja ke Amerika, bisa belanja ke Inggris, bisa belanja ke Arab. Masya Allah karim leuwih praktis. Tetapi menurut hukum ieu kumaha nu sabenerna baca ku urang muamalah dina takrib haju ku hari mah atuh ja kiai na ge boga showroom HP pandai
kiaina boga showroom HP deuk kumaha ieu kan nasehatan umatna ya Allah ya Rabb. Perang perekonomian eleh urang perang fisik dele Baghdad karena dahsyatnya Saddam Hussein akan menguasai pasar, akan menguasai perekonomian. Apapun yang terjadi harus terbunuh Saddam. Jahat ke Yahudi seperti eta. Kesimpulan nama seperti eta. Apa kesimpulan nama? Kajenting, ka barat, ka timur, ka barat, ka utara. Berbicara Amerika. Nu penting. Eta mangan sakadar sebuah alasan. Bunuh Saddam. Sebab nyana diperkirakan akan menguasai dunia. Ekonomina, perpolitikana luar biasa. Pokoknya terbunuh selesai. Seperti eta kafir. Embungeun aya orang Islam muncul. Qaddafi dianggap orang hebat. Datap targetnya bunuh. Suriah bisa gitu hebat. Acak-acakan. Dengan Bashar Assad. Yaman. Sampaikan ke Arab turun tangan mun dicaritakeun tentang perjalanan kunaon Arab bisa ngadukung peperangan Yaman. Atuh panjang moal ngarti. Jeung ngomong jeung ngukus kararieu mah tuh sebenarnya tukang toge kabeh atuh. Aya ge tukang karung leuwih bodoh tibatan tukang toge. Penyawa hitut baunya nama atuh. Ya Allah, udah kata orang lawan membaca kudaon Arab bisa ngadukung. Masya Allah karim. Sampaikan kanu aslina Arab bermusuhan jeung Iran, tetapi kunaon bergaining jeung Iran. Aya naon sih di jerona? Nah, jadi kuda saha sih ieu? Apa sih yang dibanggakan? Ujung-ujungnya ieu kuari. Masya Allah, ternyata orang yang lepas tina karakter keislaman. Kuari dek disekulerkeun. Wallahu alam karep beuki acak-acakan. Bangga dengan Arab dan kaya, disanjung-sanjung, ternyata seperti tetep bae di Arab aya Baitullah, urang bangga ku Baitullah. Di Madinah aya Kangjeng Nabi, urang bangga ku Kangjeng Nabi. Oh, teu bisa lepas atuh tetep bae. Cek Kangjeng Nabi kudu cinta Arab sebab ana minal Arab. Mun tah kula mah lamun deuleu urang Arab geulis sesep geus. Ya tuh siapa nyaruan kain. Ya Allah, ya Rabb. Dah makin ka dieu makin kieu, makin ka dieu makin kieu. Eta keur carita asli nama. Moal aya hiji perkara luar daripada gerak Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-af'alu kulluha minallah. Seluruh pagawean naon bae beunang ti Allah. Untuk mencoba iman-iman ruh-ruh nu aya di awak urang masing-masing. Untuk kembali kuari urang ka diri urang, hargai pemberian Allah dengan cara bersyukur ka Gusti Allah. Coba kurang tonjolkeun Islam di Indonesia eueuh sahabat, di Indonesia eueuh nabi, aya ge wali-wali Allah. Ketika carita wali kamari-kamari urang masih keneh hanet setelah loba Syiah, loba Wahabi datang ke urang hampir dileungitkeun. Ayana wali-wali Allah Banten dibohongkeun, Cirebon dibohongkeun, Seraden Patah dibohongkeun, Wali Sanga dibohongkeun. Berani Wahabi ngabohong-bohongkeun para aulia-aulia Allah. Wallahu alam. Saha nu nitah wallahu alam belakangna saha. Nu jelas bangsa Indonesia boga kebanggaan dengan aulia-aulia Allah. Ternyata kuari dek dirusak. Antak hati-hati. Hati-hati loba paham-paham anti-anti wali-wali Allah. Atuh mangga bae boro-boro wali anti nabi ge loba. Ngan untuk mencoba meureun Allah teh keur nyoba datang ke mana ieu kekuatan bangsa Indonesia menghadapi cobaan-cobaan seperti eta. Geus kafir datang ka urang, geus Wahabi datang ka urang, Syiah datang ka urang. Loba nu kolotna mah kararuat keneh anakna mah geus teu kunut. Ribut anak jeung kolot. Aya deui nu disengserikeun kolot tahlilan keneh we sengserikeun ku anak.
bebejaga kula kiai kula nyeri cenah ku anak kula tahlil kata tangga anak seserian abahna nangonan cenah tahlil aju mau berkat teu mawa ngadar berkat teh wawalkeun habek sial tah anak tolol ai tahlil jeung serikeun ai berkat panggedena ngadahar masyaallah model-model bae urang da iyalah geus loba diurang guari seperti kos kitu eueuh masalah ieu keur carita ujung-ujungna di embung-embung ge ya seperti Baghdad ya perang Irak Suriah kajian embung ya waktu perang Yaman perang ya iya kuari di Indonesia andai kata terjadi perang setik deui ka peperangan diurang tinggal aya komando bae ces perang dewe lantaran ketidakseimbangan asal teu seimbang pemimpin jeung nu dipimpin ya pasti perang asal teu seimbang berita-berita ya pasti timbul perang asal teu seimbang boro-boro nagara atuh antara pamajikan jeung salaki bae geus incuan ayat 40 pepegatan geus incuan makan teu ajar pepegatan mun ge kawin deui dan pepegatan Pak da eta kan timbul peperangan Indonesia perang jeung Cina nyerang RRCK Indonesia perang agama campuh perang ketika campuh perang RRC ngagunakeun wanita-wanita jeung budak dipake tameng perang teh kapan ai baheula aya sirkuit aya medan ketika campuh di medan laga di medan perang nyana terdesak urang nyana nyokot awewe ditenden di dadana aya sia kan eta kan urang serba salah kumaha serba salah teh kapan eta mah bangsa urang beragamana ge agama Islam urang ngabunuh bangsa jeung agama urang berarti kan urang kena sanksi nyana nu deuk dibunuh tapi make tameng bangsa nyana nu deuk dibunuh tapi make tameng budak mah kan kamari geus dijelaskeun haram dibunuh urang lamun ngabunuh budak kan kena sanksi ngabunuh awewe urang kena sanksi komo agama Islam mah teu menang dibunuh kunyana dijadikeun tameng dijadikeun perisai nah ieu kumaha dalam campuh perang kemudian nyana ngagunakeun hahalang make bangsa urang make bangsa jeung saagama jeung urang numun ku urang dibunuh urang kena sanksi cek syariat tah ieu kumaha ieu tah kos itu apakah bunuh bae apakah diantep ieu ditingali heula lamun ku urang bakal diantep nyana salamet engke serangan balikna leuwih dahsyat ka urang sebab keselamatan nyana berarti nyieun perkumpulan nyana jeung bangsa nyana untuk melawan urang perhitungkeun ku urang dibunuh seorang wanita nu jadi tameng tapi nyana terbunuh nah dengan keterbunuhanana seorang wanita tetapi bakal ngagugurkeun serangan nyana bunuh bae Masya Allah kajen sanajan awewe beragama Islam bunuh sebab naon dampak daripada diselamatkan seorang wanita nu dijadikeun tameng engke nyana salamet bakal balik serang ke urang daripada serangan balik leuwih dahsyat mendingan urang eueuh hiji tebak urang jeung nyana-nyana apa sampai kaki itu tangatur syariat dina peperangan Masya Allah termasuk budak ketika budak dijadikan tameng budak dijadikan perisai mun kurang dibunuh urang kena sanksi sebab budak urusan jeung perang budak mah sebab budak mah can kataklid tapi ketika dijadikan perisai ku nyana lamun kurang disalametkeun melalui budak engke bakal serangan balik leuwih bahaya mendingan disakaligus bunuh budak jeung nyana jaza ramyuhu
Masya Allah, ini mah keur carita. Moal jangan laksanakeun ieu mah. Geus waktu perang mah kuari mah jalain kos kieu. Kuari mah perang geus lain make panah, kuari mah perang geus lain make pedang. Kuari mah awak kuari mah kapal ge geus eueuh awak kapal. Sing colocos sorangan. Make remote kuari. Atuh cinta ge geus make remote kuari. Cinta geus make remote atuh kan. Oh, lamun cicintaan teh pan kudu make surat. Cicintaan teh kuari mah make remote, kuari mah bahasana ge make kakek. Tatete, naon eta tatete? Oh, baru saja Fendi mah kemarin geus teu asup sama cicintaan, nya kadaluarsa aja nama. Masya Allah, geus bake kos kitu kuari. Mangganing di Indonesia termasuk jarago ngagunakeun remote. Ngagunakeun remote ieu kan kuari teh dideteksi kuari. Ku Amerika, mana anu bisa, mana anu hebat, bangsa mana, terbangsa Indonesia, anu sok ngagagal ke, anu asok gitu dan lain-lain sebagainya. Nah, iya bangsa Indonesia termasuk parinter. Mana di Arab anu bisa nyiin igomah, mah aya igomah palsu. Tapi orang Indonesia, masya Allah orang Madura deh. Bisa itu namanya nih gue mah palsu puluhan tahun kekara kanyahoan kurang Arab sia lain katipu ku sia jagdan. Sudah orang Indonesia KTP palsu malah ya di orang. BPKB palsu nang polisi kan loba kene. Di orang loba jasa. Aduh sertifikat palsu dan lain sebagainya. Emang bangsa Indonesia meureun paling terkes kanarakan aja rago jasa meureun. Alinternya se Indonesia. Masya Allah kan. Walawi tahamaharabun lamun campur perang batataras kemudian kupar ngajadikeun tameng penghalang menghadapkan wanita-wanita menghadapkan budak-budak leutik menang bae ku urang sikat habis jeung awewe-awewena jeung budak-budakna lantaran besi mun salamet nyana engke nyieun perkumpulan serang balik anu leuwih dahsyat. Masya Allah. Wa in dafa'u bihi lamang subyan anfusihim wa lam tadu daruratun ila ramihim falazaru tarkuhum lamun teh manehanana nyieun perisai nolak serangan-serangan ti muslimin serangan pedang panah dan lain sebagainya nyalametkeun dirina melalui wanita jeung budak cuman walam tanu daruratun ila ramihim tengajak kadaruratan kana ngabalang diperhitungkeun kurang eueuh darurat hiji ieu mangan sakadar perorangan lemah dua nyana geus eueuh lunglang lingling kana nyieun perkumpulan nyana nyalametkeun diri melalui wanita melalui budak eta mah tahan heula ku urang tahan heula salametkeun awewe salametkeun budak ke geus salamet awewe salamet budak ulah waka di pedang ulah waka di panah di manjanik ke geus pisah di dunia harak dibunuh perang make aturan-aturan kos karadit. Kuari malah ya kobok kuari perang kampung perang kota. Dardir don malah nu jadi mangsana teh awewe jeung budak kuari. Supaya terlihat kebiadaban jeung kejahatan kafir-kafir di mata muslim. Urang kuari teh geus lemahna ge lain lemah lalagaan kuari sebab geus dipasi-pasi kuari geus tengah hiji. Kejadian Rohingya saha coba nu tampil di mata dunia untuk mempersatukan bangsa Islam, negara, bangsa jeung agama. Nu muncul, ditunggu nu muncul.
naon hartina oki, naon hartina berbagai organisasi-organisasi tidak menghasilkan. Dia kumaha coba ieu. Ku hari Palestina terus-terusan dibelem, ditembak, wah dan lain sebagai penganiayaan. Ieu ka di urang teh loba jasa muslimin. Kemudian di Arab, Timur Tengah, tapi kepedulianana mana? Sebab lebih bangga bangsa daripada agama. Aya ge nyulusup ka ditu. Nyulusup loba tapi tetep bae. Ngan ieu bae atas nama utusan negara kepedulianana atuh biasa bae. Perang bae. Atuh meureun urang ge lamun perang teh mah seperti kitu diarantepkeun ku batur sebab urangna teu pernah peduli. Sebab aya kaidah man padala pudila, sadaripada peduli dipedulian deui. Bener tante sia ingat tanya. Lah, kos gitulah urang lantaran kurang peduli terhadap itu negara batur ketika dianiaya atuh urang ge pasti diantep kajeun ku kumaha ge. Ya Allah, ya Rabb. Wa in tatarrasu bi muslimina bailam tadu daruratun ila ramim taraknahum lamun kufar maka tameng nyen perisai keselamatan dengan muslimin. Jelema muslim kunyana dicekel lantaran terdesak, dicekel untuk supaya nyalametkeun nyana. Nah lamun teu ngajak darurat, teu aya kadaruratan, kudu dipanah, kudu disikat habis. Taroknahum lalaunan ku urang salametkeun heula. Kos kitu cerita perang seputar perang syariat. Urang lamun nyaritakeun peperangan inget ka Sidina Ali. Sidina Ali masyaallah begitu perang tes. Ayah seseorang anu ku Sidina Ali dipepejat guling saya guling didiukan ku Sidina Ali dadana sodri kok ada ila sodri diukan dek dipencitkan ku Sidina Ali siap pedang geus dikieu set pas kitu kan diciduhan Sidina Ali tuh Sidina Ali hudang deh langsung minggir Sidina Ali nyana ge kaget musuh kufar teh kafir teh kaget nu lain ge kaget kok teh jadi sih dibunuh masyaallah kali Sayyidina Ali diuk di sisi bari nyamperkeun eta musuh nanya ya Ali anjeun ka kaula hareunges jasa kula ditakol kemudian kula ngaguling kemudian kula ngedeng anjeun diuk di dada kula geus eueuh harapan kana hirup lantaran anjeun teh singa dalam peperangan teh tapi kunaon teu jadi cek Sidina Ali lantaran kula beusi teu ikhlas ngabunuh anjeun lamun teu ikhlas kula dicarekan ku Gusti Allah perang lain sakadar ngabunuh tetapi untuk menaklukkan manusia supaya maca dua kalimat syahadat tur ikhlas Allah maha uninga kana keikhlasanan besi teh ikhlas kukula ditinggalkeun nah maka jeung besi teh ikhlas lantaran anjeun nyiduhan kula geus lamun kula ngabunuh besi kula kapanasan ku sebab ciduh lain ku sebab li'ilai kalimatillah masyaallah langsung ngadeprek eta musuh nyekelan kana dengkul Sidina Ali langsung maca dua kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tuh ari jihad sabilillah mah kos kitu jalain kita ngarusak awak jalain kita ngabunuh lain kita supaya maca dua kalimat syahadat la ilaha illallah muhammadur musuh maca dua kalimat syahadat didengekeun ku sahabat-sahabat muslim urang lamun teu gelut haju urang diciduan goblok sia tawa setungguan sia kowe. Oh, tunggulah beralih nu tadina urusan itu urusan ciduh pan kuari mah. Tuh, masyaallah. Urang mah kos kitu. Urang nanya awewe, aja cicing bae. Biasa-biasa bae di awas ya kuai suka datangan ya kuai. Mawa urang ka ditu. Assalamualaikum, waalaikumsalam.
Di lama teu keluar, tapi orang mau jeruk kan ka ditu. Isukna liwat deui tanya deui ku urang cicing bae cicing bae eta bawakeun deui kan ku urang ka ditu roti dan lain sebagainya. Menang saminggu ditanya deui ku urang nya cicing bae nyanyi dua tik tengik cak teh. Masya Allah cak jana mah kiai meureun di Cisoka goblok meureun. Datang ya ka Cisoka. Tah eta urang mah kapanasan ku ciduh pada tangarana kos kitu tah. Ayo sia beuli ku aing sia. Ari hikmat can mawa samping awas beuli. Sabaraha duit. Nah eta kos kitu. Teu mampuan urang Cisoka ka Cirebon. Beak kiai diubak-ubak ku jana. Tah eta urang kan kapanasan tah kos kitu tah. Perang, lamun urang perang kemudian ngabunuh teu karena Allah, urang kan kena sanksi ke di akhirat. Kudu lillahi ta'ala. Ya hese urang ngagunakeun lillahi ta'ala teh hese ongkos urang ceramah. Ieu ceramah hese jasa cek ulah bae lillahi ta'ala. Ngaji ge gaji kos kieu rada hese ngan rada babarikeun aya ngaji mah. Tapi lamun ceramah mah hese jasa. Hese jasa. Terus dideuleu-deuleu bae anu ngondangna. Kira-kira gede ta leutik geus kitu bae kan ngitung-ngitung. Eta neraka eta kos itu sebenarnya. Hese eta. Ya Allah, ya Rabb. Nu mantak ngaji hajuh teu mararinat jelema kunaon? Teu nyambung antara nu ngaji jeung nu macakeunana. Nu ngaji hayang wauh ka Allah, aya nu macakeunana mah hayang dunia, teu nyambung kan. Teu nyambung eta ngaranna. Ketika ceramah, ieu masyarakatna coba hayang nyaho coba. Kos kumaha sih Gusti Allah teh? Ai lisan lisan Allah-Allahan, ayat, hadis dan lain sebagainya. Cuman di jero nama di jerona duit teu nyambung antara nu dek kadengekeun jeung nu didengekeun sakali dua kali tilu kali tadi itu udah selesai ngaji teh kos kitu ngaji jelema daratang ka kiai tek hayang nyaho ka Allah orang kiai nama hayang disumbang lain sia eta teh gara rampung. Nu mantak jelema masyarakat teu daekeun ge ngaji ka Kiai Golkar kulantaran naon di jero hatena nu nek dikaluarkeun teh pohon beringin melulu. Eta teh nyambung. Lain teu pinter, gagah pinter jago. Nu mantak teu daekeun ge ngaji ka Kiai Mui. Emang kumaha gitu? Di benak hatina lain nek memperkenalkan Allah, tapi nek mamawa negara jeung dunia atuh teu nyambung. Sehebat-hebat Kiai Mui, jago jamu Jawa mena teu daekeun ngaji. Naon sebabna lain teu pinter gagah jamu Jawa mah ditalar ngomongna ge tajam mah dikumis atuh los dikumis los tapi mangpaatan teh kunaon teu nyambung masyarakat hayang wauh ka Allah aya nyanana teu endek memperkenalkan Allah aya sekat di dieu nyanana nyekat nu mantak kudu tadarruh heula ka Gusti Allah besi salah Gusti ieu deuk bacakeun kitab wali ai urangna lain wali-walini atuh wali makan teu beukeun jengkol urang mah dagang jengkol atuh kumaha nyambungna tuh tuh Pak. Nah ketika nyambung urangna deuk ka Allah masyarakatna manusiana hayang ka Allah nyambung karak cair di dinya iraha cairna kiai partai moal bisa iraha cairna kiai organisasi ulah-ulahna naon urang ge jadi kiai kemudian urang boga travel ngaji jago urang jamul Jawa me dikumis patul muin dikelek masyaallah tah si ilmu pohara jasa boh komo alat mata manggeus dibitis bae begitu mah ulang ngadengekeun ku hebat-hebat teh ujung-ujungna engke ge ngomong kieu kalau mau berangkat haji enggak usah susah-susah ya saya juga punya travel udah saya serahkan ke Ki Fudoli udah hubungi Ki Fudoli aja sarwana takat kos gitu ujung-ujungna teu nyarambung Kiai Golkar kena ka Golkar Ki PDI ke PDI Ki PKB ka PKB Ki NU ke ngajakan ka NU bae Ki Muhammadiyah ngajakan ka Muhammadiyah bae kesel masyarakat teu nyarambung aing mah jadi ka Allah ngaji teh tah lamun di ka Allah kan kiaina sarua ka Allah masyarakat ka Allah karak nyetel jadi lamun cara baut mah baut 12 set pas